Anjing, dulur ieu teh. Tingali ku sia. Naon sia karek apalin? Karek apal naon? Emang kitu si Ritzy eta mah ti baheula ge. Asa teu kieu ah baheula mah cek aing ah. Teu kitu kumaha tangkurak, sakitu baongna ti baheula ge. Tah tanyakeun si Rusmana. Nya Rus. Tah aing nanyakeun ka aing. Ari sugan teh teu kitu aing. Naon sia bogohlin? Oh anjing si Hilman. Saha Hilman tangkurak? Eta budak IPS tangkurak. Da ngaran Hilman teh loba tangkurak nu mana? Cik tong make tangkurak, tangkurak sari teh ngomong teh. Tangkurak. Geus anjing ah sia di dieu, panas ceuli aing. Yo ka dieu tingali. Mana ieu tingali? Dar gargelut anjing kayaknya. Tah nu ieu tangkurak. Oh, si Hilman eta. Oh, lo sia rusak jaka nekat poho anjing. Apalnya sia tangkurak? Pan si Rusmana mah sakelasna kan. Oh, nya poho deui aing. Anjing. Be, aku kudu daing. Bedaku tadi teh loba keneh. Penasaran we nya sia mah teu ngebul teh. Naon? Bangun sau anjing atuh. Kunaon sih teh? Loko dibeakeun lin. Eta loba keneh. Mana beak? Hah? Pira aku tadi teh loba keneh? Lah. Ka mana? Nah ke mana deui? Mun lain kudu deket mah. Banyak ku jurig nya. Sumpah aing manteh teh nyokot. Nyewa tangkurak sih teh kalakuan teh ka ubaturan teh. Kitu we cong ngadukeun jelema mah.